Ini loba pisan parentah, da dina motor barabulu kieu teh ye. Ya Allah nih perih beteng. Bukan teh perih banget. Maunya perih banget, saya pikir banget aing. Aduh ya tegas nepi ka mana sih Dar, mending indah. Kasih lawasi. Iya? Tuh tempat tuh aya masjid di tengah-tengah tuh jauh. Allah. Mana? Itu di situ aya masjid tuh tempo bentak atuh mata siana. Oh ya Allah nih. Ya pokoknya mah ya nama lapar heula we lapar. Ayo urang mam hayang di rumah makan mana? Di rumah makan Padang, rumah makan Sunda, rumah makan Jawa, rumah makan anu nu dagangna. Rumah makan nu bener aing mah nu paguman tong aya nu kos kamari, tukang baso sisi jalan. Aing kukumbah gelas, mayar make KTP. Ayeuna mah moal ayeuna mah. Ayo bro yuk. Ayo bener ayeuna mah bener. Makan. Padahal keur loba menang proyek tadi. Proyek naon? Kalah korong di ibu-ibu pokoknya mah ngajajar kabeh. Di bekoan. Di kieu-kieu tuh. Nya di kieu-kieu. Da leutik. Kamu gede mah di kieu-kieu. Aduh mundur deui. Ya udah tuh ya, modern mah lapar pengen mam dulu ya. Iya. Pokoknya mah lah. Dah. Mana penonton majikan urang mah bolon ieu. Yang rumah makan kuku we, di ditu mah meuli naon we. Da kayaknya di Lebok. Ngomong naon? Enggak, itu. Pokoknya mah gitu we, mau makan di rumah makan. Hujan deui. Hayang teh eueuh da indungna. Ya. Urang mah we ngomong tadi mah, jang arek kadinya mau peuteung 2 gedeng. Atuh naha sia teh bebeja ka aing rek ka dieu. Kan dia geus mawa peuteung 2 gedeng, cenah narian sagedeng. Ih, hayang teh eueuh da indungna aing mah. Aya. Raga.
Aing itu hati raga itu hati. Ih, eta mah Menang gitu dosa eta teh maneh teh di bere surga dunia teh kusak ku anakna. Oh, surga dunia mah lagu dangdut. Alangkah indahnya duniaku rasa. Sini gua gerak-gerak lah ieu urang gerak. Assalamualaikum. Ma. Si Sumardi ya datang ya. Ulah si Sumardi di dieu mah teu nyaun. Enjang. Oh, jang hirup teh tegam. Mah joget wae ahayu heuh ieu hujan barang raseuh. Ma. Si Sumardi ya datang ya. Ini bebeja atunya horek ka dieu mah aing teh tadi teh kaapla heula. Arek naon? Nyarek biar ada yang mengucapkan selamat siang. Sidang. Ayo tuh buru. Tuh buka heula. Buka. Jadi bangga ieu tuh da tadi kita dikeresekan ieu puteuina. Ya tuh tuh lucu nya, mau liput teh mah kudu diawi-awi. Ceklan heula. Yuk. Sila. Alah unan atuh, aing lah yang coplok. Wah, aing belanjang ke jeung mulu. Ma, Gelis ya. Dengan teh oci. ma, buru ya. Buah-buah pae mah maneh. Bae. Tapi ieu teh mah teh geuninganan ai tanpa nama molongo, tapi jelema mana eueuhnya? Ka mana nya? Buah-buah mah diculik. Teu bae diculik oge hade oge. Ah, me buru-burunya. Aing geruana aing teh. Moal kitu si Sumardi. Penting teh kaimpikeun. Ah, tapi moal mungkin geus 2 tahun 2 abad teu mantong-mantong bukan minatu kitu deuihan. Si Sumardi itu. Si Sumardi ya Allah anak aing anu kasep teh jadi anu nyandung 3 kali gini ya. Aduh. Ya Allah, ya. Aduh, anak emak datang. Gusti nu akur siapa ya sih aku tadi. Yang saha dia? Anjang datang. Har enjang datang. Mata kepenting nyimpikan enjang Gusti. Nu Ieu agung. tipe lah. Ih. Tipe lagi tipe. Panjang bawaan loba lomari, kulkas, spring bed. Pokoknya mah ketika domba suluh-suluh dibawa. Hah? Cari ngabesan mamanya dolari. Ya maksudnya ngabungakeun hate indung dila teh. Bohong ya bawa iya ya, Anta bawa Anta. Iya bawa ya. Ini nantu mah nu cantik teh mah. Ya Allah nu cantik teh, anu seksi teh ya. Ulah teh sopan, teh kumaha ge indung urang mah ngomongna rada tararik. Jika petasan Siap, Bos, siap. bau tuh tah. Jadi tadi. Mati tadi yuk atuh danjang teh cangkeul. Kalak lanjut ke lap. Pasti dielap keur diuk urang. Lain. Keur naon? Berbengan panehna. Oh, basuh. Hayu buru. Buru kikieuan eta si entin lain. Lain. Akang. Oi, Lain. salah. Maaf, bador mahnya disebut Sintin. Lain ieu mah Eti teh Neng Eti nu geulis nu sabar Aduh, soleh. ya Allah, ari mah mereka nyepikeun ka peuting teh si Entin. Awas Sintin mah geus modar mah balina oge. Oh, teu pae teu ka luar negeri, kita ka luar negeri. Oh, calus kita usaha. Kita usaha. Kalau di aku cina gara-gara modar di luar negeri balik tinggal ngaran. Beneran gitu ge adik eta teh. Oh, lo adik. Apa maneh heula? Oh, Ini berarti adik maneh. Hola, kamera. Enggak salah, langsung. Aduh, anak emak Gusti, Pak Agung. Kahala. Asup. Mah, yang kita. Acep, mah. Kira tuh dia kira. Coba teh kadeleun indung sia mah aing kita tadi Si Mbak Aida geus kolot. Cek aing ge kitu Power. indung sia mah. Power gitu oke. Wah, naon deui wae. Iya tuh, indung sia di dia. Nya sia sungkem ka dieu. Baik. Mun itu bener pisan mah ya Allah. Ya pitilueun. Ieu paling ngerasa bocik. Ayo kan aing itu kumaha? Macageun mah. Pokoknya menyebutkan lagi demi Allah. Aduh ya Allah. Lepok da aing cenah goreng tara. Mah hampura mah njangkot ka karakan dieu.
Urang atuh urang rek salam ka Mas ya Inka. Tunda atuh etana ari dibikeun aya. Nyenak naon itu teh nyenak naon. Aduh ya Allah minantu emak. Aduh astagfirullah. Aduh. Iya mah nyanak. Ka ieu sareng ieu. Peuyeum peuyeum. Sok tingali we lah. Peuyeum. Ieu sareng ieu ya. Ya Allah kok ieu jengkol. Heeh. Oh, coy atuh nu kieu mah. Hah? Muncang. Muncangan, ieu mah muncangan. Mana mang? Oh, yang kapake siapa? Soha yang kapake gitu kan. Menyusut. Aya kada halis kapus. Macager. Alhamdulillah ya Allah minantu emak saha tadi teh si Eti si Entin. Eti, ieu mah Eti. Sintin mau upan ke Arab, dititah ke Arab ku si pader teh. Tangala duit, tah usaha tuh man. Boga nu ngora mah ulah sok diantepkeun cicing di imang aja dong ngahakan duit salaki. Kudu bisa usaha sorangan, tah nu ngahakan nu kolot. Siapa aing teh ngiriman tara, pembelikan daster tara. Yo, Atas kolot, Tara. saroe kawas kieu aing teh. Yo. Siapa nyenang-nyenangkeun aing atuh? Iya ge pan disenangkeun pamajikan loba. Ya, kolot Atuh mah. reksakeun hirup. Siapa? Kolot mah ulah sok hayang dibere nempo anak cager oge kudu bersyukur alhamdulillah. Nyanyi bahagia. Henteu. Boro-boro bahagia, mah. Marek masak gelat kagok itu dia ke kosan kosreng tutung udah mate ke penting teh ngimpi. Mimpi naon, Mak? Ngimpi kieu cenanya mate. Aya iri dan rame bisa. Aya irit-irit dan rame. Ai sing horeng. Asin goreng teh nu disunatan. Mimpi eta mah undangan, mau berkat. Buka ilunya kurang hidung. Sanes undangan. Undangan. Kang dahar cenah, Mak. Ya satu ayu urang masak heula yuk. Aya asakadeuna we. Gila atuh udah masak heula. Ye, atuh zaman teh tah hayang ngeuna di restoran. Buat raracon teh ceuli. Ah. Mun sia mah. Masak. Rasok mah geura masaknya. Tama eta menang bangga bawa. Ah bangga-bangga eta Berat, mah. Tempo. Eta tempo etana. Ari sia mah nyut naon ieu teh Sumardi. Oleh-oleh ke emak deudeu ka emak. Asa mah koraban aing ngabari koekan aing. Yo, salah tarima wae sia boga mitoha teh. Abang teh boga emak, kumaha ditanghakan cenah kolot-kolot astagfirullah. Boga emak. Boga emak. Naon emak teh? Eta penyakit anu seueul. Sul. Kudu kieu wae. Sanes emak atuh mah nu kitu mah. Naon cenah eta teh? Emah. Ya, apanan inget ari makan sok beuki ngarujak. Kitu bisi emak eukeur deui teh. Keur saha bapaan aya aing teh boga bapa mah Oh, Sumardi aku aing teh amis emang teh jidan wae mun aing kawin. Hayang aing ulah teh kawin geus kolot cicing. Aing mah beneran usahakeun hirup teh. Terus kayak aya nu ngusahakeun mah milik mah ti Allah mah moal pegat sanajan nu ngusahakeun oge dahar mangih teu. Anggi, Jajan mangih teu. anggi. Terus ada kupur nikmat maneh hirup. Nyeren kupur mah da hayang. Beli sagala wae. Beri sakala hayangna. Teu kudu geus kolot Aing nyawa. teh sare teh banyak aku pe guli. Geus parareot, geus maju geus disabut manyun, geus moal bener, geus moal naeun. Itu hayang daang urang kan ngomongkeun wae nu kos hayang daang. Ya Allah, Mak. Mah beri hampuraeun nya mah nya si Sumardi teh. Emang heuh da si Sumardi mah sok rada kos kitu mah, rada doraka. Lamun teh daang aing ngambek. Terus ya kudu kieu nya kosna kitu. Hayang daang pokona. Enggak cicing heula nya mah Bawaan itu bawaan mau masak dulu ya. Iya. Ya jangan kemana-mana. Enggak. Jaga hati Iya. buat Mother.